wala qatiu rahmin jeung moal waka ka surga eta jelema teh di akhirat anu keur dunyana mutuskeun persaudaraan teu kungsi tobat di dunya. Imam Bukhari Imam Muslim ngariwayatkeun hadis sanyanyana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala eta ngadawuh kieu la yadkhulul jannata qatimun qala Sufyan Tsori ay qatiu rahmin mual waka asup ka surga di akhirat jalma anu keur dunyana mutuskeun persaudaraan sesama muslim seperti kieu Ki Jaed jeung Ki Bakar tatanggaan sesama muslim deur we pasea pasea sapoe dua poe tilu poe teu daekeun geura baikan teu daekeun geura naon ngaranna pahadean din pahadean eta doraka gede itu lamun tilu poe teu daek pahadean maot weh teu boga dosa sejen eta wungkul dikanarakakeun mantap silaturahmi eta hukumna wajib silaturahmi teh nu bieu cek bahasa urang pahadean ulah nepikeun kanus pasea teh teu silaturahmi tilu poe kaopat poena mun paeh ka neraka dosa eta doang ta eta kedukan hukum silaturahmi teh wajib silaturahmi cek syarat anu kieu geus pasea wajib silaturahmi ai kieu mah teu pasea teu naon urang ulin ka baturan eta mah lain silaturahmi nyaba jarah cek bahasa Arab. Jadi silaturahmi cek lugoh teu wajib teh mah sunah